Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye, malaikat ya Allah ya Rabbi lain lalagaan yusuna kulla qatratin wa aina taqau ngajagaan tetesan-tetesan nu deuk diragakeun ka taneuh emang lain malaikat ya Allah ya Rabbi wa aina taqau di mana kudu diturunkeunana jeung ditibakeunana bebeja malaikat ka Gusti Allah wa may yurzaqu dzalikan nabat jeung saha nu bakal dibere rezeki ieu melalui cai hujan ieu nyahoeun malaikat jadi titah ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi, teu daya teu upaya urang. Ketika hujan ieu hujan rahmat, ketika hujan ieu hujan siksa, geus aya catetanana di Gusti Allah melalui malaikat. Urang tapakuran geura ge. Aya hujan gede luar biasa turun ti jam 1 gede. Engke eueuh deui jam 2 rat gede deui. Ke eueuh deui sakedeung rat jam 3 subuh gede. Eueuh masalah jasa sugan aya banjir beurang teh aya. Kunaon atuh hujan jam 10 rat setengah jam banjir santero. Tapakuran ku urang. Lamun saluluguna hujan doang teu bisa bandingkeun jeung nu kamari hujan. Di jam 1 peuting ret, jam 2, jam 3, jam 4 datang ka subuh gede jasa hujan. Eueuh masalah, biasa bae, sepak bae. Tapi di jam 10 hujan, datang ke jam 11 ge henteu, kunaon buah banjiran. Haju keanehanana daerah nu luhur kok banjir, daerah nu handap kok henteu. Tapakuran, coba kurang. Ye, eta hujan, Masya Allah, horenganan malaikat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal baladu الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. Wallahu a'lamu bimuradihi. Wal baladu thayyibu lan utawi nagara kang becik yakne tanah kang subur. Al-azbut turabu tegese kang subur rapatan lah yakhruju iku matu nabatuhu apa cucukulan lene baladu thayyibusnan kalawan becik biini rabbih kalawan idin pangerane baladu thayyib. Hadza masalun lil mu'min utawi kila iki qauluhu wal baladu thayyib iku contoh lil mukmin kade wong kang mukmin yasma'ul mau'izata kang ngarungu ya mukmin ing piwuruk fayantafi'u biha maka ngalap manfaat ya mukmin biha kalawan mau'izah. Walladzi khabusa lan utawi tanah kang ala turabu oh pelebune ladzi la yakhruju nabatu iku ora metu opo cucukulan ladzi ilana kida angin suker merana usran bimasyaqqati tegese suker kalawan masyaqqat. Wa hadza masalun lil kafir wa hadza tawi iki iki qauluhu alladzi khabusa iku conto kadue kafir. Kadzalika hale kaya mangkono mangkono ae kama bayana tegese kaya oleh mertelakeun ingsun agung ma zukira ing barang kang den tutur ya ma Dusarifu martelakeun ingsun agung nubayinu tegese martelakeun ingsun agung al ayati ing sakehe ayat liqaumi yashkurun kadue kaum kang pada syukuran ya kaum kabe Allah ing Allah fayu'minuna maka ngarimankeun ya kaum kabe. Nuluykeun ayat anu kamari di mana kamari Gusti Allah ngajelaskeun bahwa kamaha kawasaan Allah ketika Allah dek nurunkeun hujan ka hiji daerah dimimitian ku Gusti Allah secara syariat. Allah nyiptakeun angin jang nyedot cai laut. Disedotlah ku angin cai laut dibawa ka luhur. Di luhur hideung reueuk mega. Didinyalah Allah memerintahkan angin supaya niup sesuai jeung perintah Allah mesti dikamanakeun ieu tiupanana. Cek Allah ka Cikupakeun, cek Allah ka Pasar Kemiskeun, cek Allah ka Tangerangkeun, cek Allah ka Balarajakeun, ieu angin mah sesuai jeung perintah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mun urang napakuran tentang hujan, kadang-kadang di lembur eta hujan di lembur urang eueuh. Belah ditu hujan di lembur urang macan hujan. Di lembur anu hujan di urang macan hujan keneh bae. Ketika di urang hujan di daerah anu mah henteu, ieulah maha kawasa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika eta hujan teh diturunkan sesuai jeung perintah Gusti Allah. Di daerah mana nu ku Gusti Allah diperintahkeunana diturunkanlah, diawali ku kilat, diawali ku pendahuluan heulan guludu. Kitulah Allah Subhanahu wa taala dek nurunkeun hujan. Kemudian hujan nu diturunkeunana teh henteu sambarangan, lantaran hiji-hijina tetes hujan teh ieu aya malaikatan. Wa akhraja Abu Syekh aidan anil Hakim qala balagani annahu yunzalu ma'al matar minal malaikati aktsaru min waladi Adam wa waladi iblis. Diturunkan babarengan jeung hujan malaikat leuwih loba tibatan anak Adam jeung tibatan anak-anak iblis ku loba-lobana. Per tetes aya malaikat nu ku Allah dititah ngabarengan cai hujan. Yusula kulla qatratin, ngajagaan tiap tetes nu deuk diturunkeunana. Malaikat nanya wa aina taqa'u, ka mana ieu kudu diragagkeunana tetesan hujan teu sambarangan lain sakahayang-hayang. Wa man yarzuqu dzalikan nabat, saha anu deuk dirizkian melalui hujan ieu teh engke jadi jang saha? Malaikat. Ieu perintah Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ketika Allah dek turunkan hujan, hujan hujan rahmat, malaikat didinya langsung bebeja ka Gusti Allah. Siap abdi dek turun ke cek Gusti Allah, turunkan di Cilongok supaya jararadi berbagai tatangkalan-tatangkalan supaya salalubur buahan aing dedeh ka urang Cilongok lantaran nurut sa Cilongok kabeh ka aing. Masya Allah. Benang deui saminggu malaikat bebeja di Gusti, ieu hujan diturunkan di mana ieu? Ieu mah turunkeun ana di Jakarta. Bentukna naon ieu supaya jararadi atau lain? Banjirkeun cek Gusti Allah di Jakarta. Lantaran judi aya di Jakarta, istana banjirkeun istana. Ayo, siap banjirkeun. Siap cek malaikat. Datang ka sakumaha? Teu kudu ai loba-loba mah. Ieu mah ngan ngawarah urang istana doang. Sok, datangkeun sabitis teh heula di istana. Emang lain nang malaikat. Jagaan ku urang istana. Tek tek ceuli anjing datang ke kajagaan. Ceuli aing ulah dengan dua-duana. Jadi okosna urang nyalahkeun hujan. Ulah, kembali ka diri urang. Sebab malaikat nyahueun diwakilkeun, diwakilan ku Gusti Allah, wakil. Tuh jelema nu nyieun dosa na nyahueun nya ge. Tuh tuh tuh. Tuh nu mana? Tuh. Tuh DPR tuh. Jaho. Leg-leg ku sia cenah. Eh ku sia naon karang-ngaranna hujan. Tuh, tuh itu saya. Mana sia teh nyaho? Itu saya itu. Jokowi. Aduh, iya tuh. Ye, malaikat ya Allah ya Rabbi lain lalagaan. Yusuna kulla qatratin wa aina taqa'u. Ngajagaan tetesan-tetesan nu deuk diragakeun ka taneuh emang lain malaikat ya Allah ya Rabbi. Wa aina taqa'u, di mana kudu diturunkeunana jeung ditibakeunana bebeja malaikat ka Gusti Allah. Wa may yurzaqu dzalikan nabat, jeung saha nu bakal dibere rezeki ieu melalui cai hujan ieu nyahoeun malaikat jadi titah ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi, teu daya teu upaya urang. Ketika hujan ieu hujan rahmat, ketika hujan ieu hujan siksa, geus aya catetanana di Gusti Allah melalui malaikat. Urang tapakuran geura ge. Aya hujan gede luar biasa turun ti jam 1 gede. Engke eueuh deui jam 2 rat gede deui. Ke eueuh di sakedeung rat jam 3 subuh gede. Eueuh masalah jasa sugan aya banjir beurang teu aya. Kunaon atuh hujan jam 10 rat setengah jam banjir santero. Tapakuran ku urang. Lamun saluluguna hujan doang teu bisa bandingkeun jeung nu kamari hujan. Di jam 1 peuting ret, jam 2, jam 3, jam 4 datang ke subuh gede jasa hujan. Oh masalah biasa bae, sepak bae. Tapi di jam 10 hujan, datang ke jam 11 ge henteu, kunaon buah banjiran. Haju keanehanana daerah nu luhur kok banjir, daerah nu handap kok henteu. Tapakuran, coba kurang. Ye, tah hujan, Masya Allah, horenganan malaikat. Lamun urang nyaritakeun anu kamari di Syekh Abdul Rauf Aceh, eta tsunami sakitu gedena tuh kunaon geura? Ieu laut, ieu makom, di dieu tsunami. Kok teu daekeun cai ka dinya? Je atuh malaikat. Itu ka ditu, ka ditu. Ulah ka dieu, ka ditu ka pondok ka ditu ka ditu. Ayo ka rendem pondok terendem. Aya malaikatan, Masya Allah. Tah kuari mah urang nyaho. Geus. Nu mantak urang selalu mun ngomong jeung kiai mudah-mudahan we ieu hujan sing jadi hujan rahmat. Selalu urang kan kos kitu tah dibere wawasanana ku para guru-guru urang, ku para kiai urang nu baheula lantaran ieu hujan rahmat mah. Wa huwa alladzi yursilur riyaha busyran baina yaday rahmatih. Tah rahmat teh didinya hujan dek diturunkeun malaikat teh siap kudu ka mana nurunkeunana. Memeh hujan turun diawali ku angin-angin, memeh nage aya mega-mega. Nah di dieulah keistimewaan dadamelan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah dilanjutkeun ku Gusti Allah jang nyontoan jelema mukmin jeung jang nyontoan jelema kafir teh. Dawan Gusti Allah wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbi. Ari taneuh anu bagus mah anu gembur mah anu subur taneuhna. Ketika diturunan hujan teh yakhruju nabatuhu kalaluar jajadian-jajadianana. Eta kalaluar jajadian teh lain sakaluar sakaluarna horeng biizni rabbi kalawan izin pangeran. Masya Allah. Brug hujan tiis karasana ka urang. Urang isuk-isuk anyep luar biasa cai sing kerelek dina paranti lempang cai kokorolokan dan lain sebagainya di sawah kadeuleu ku urang cai tapi galenganana kadeuleu herang caina urang kadinya di dalam tiis tiris bang urang sekorodong baheula mapan ka sawah teh kieu. Bari dikadiakeun mawa teger di dinya teh. Tadi kanyahoan ku nyanya samping dikatak-takeun baju dipake ka dieu teger di bawah horeng teu make calana. Eta baheula kos karar itu. Tinggal urang saha hai hai hai. Awewe anu desa rarawah teh hey-heyan sugan teh enak belut belut belut. Belut mana belut mana eta tewak belut. Nya mah ka dieu ka ditu mana belut eta ngagantung kan jahe. Lakon baheula kos kitu eta potret-potret baheula. Masya Allah karim. Eta ku bunga-bungahna cai hujan teh rahmat datang ka teu make calana. Dongengna loba jasa ibuna jeung bapana anak kabeh dibawa ka sawah yuk terus di sawah lulumpatan budakna ju hayang ngising ban budak ge di sawah teh bek bebejapan nindungna di tengah sawah bapana jauh ngising di calana. Loba budak baheula mah nu ngising di calana di sawah. Emang lain kumaha lalakona Masya Allah eta indahna cai rahmat. Terus jararadi urang ka huma kadinya ya Allah ya Rabbi di huma ge jararadi segala rupa nu dipelak teh urang ka kebon ja baheula mah aya kebon. Eta di kebon teh ya jararadi geus mah sueg jadi badur jadi di sisi tangkal cente jadi kagadung-gadung jadi segala rupa anu ngeunah jeung teu ngeunah ge kabeh jararadi barang di deuleu belah ditu kacipet loba jasa. Budak kuali mah teu nyaho ka kacipet. Di deuleu ku urang tun ka ranca pondok aya di ranca pondok di dinya teh ya Allah ya Rabbi di dinya teh loba jasa. Wow nu pararanjang teh ya katipuk. Urang teu nyaho ka katipuk daun cenah katipuk. Eta makanan khas Pasar Kemis. Wow ngeunah jasa. Isuk-isuk urang ngantuk sakola deuleu babanjiran di pondok di dinya teh loba katipuk dicokotan kieu can ngadaharna naon di imahna didahar ku urang eueuh masalah. Ngeunah jasa baheula mah. Eueuh sugan nyeri beuteung henteu. Tiis-tiis gadahar kos kitu eueuh masalah jasa. Irohmat luar biasa ya Allah ya Rabbi balik sekolah terus mapay heula urang teh tah di pagar-pagar di dinya teh loba kingkip dialaan kikip ku urang teh diasup-asupkeun ku urang ka dieu ka gitu kantong bu ambalaya kingkip belah dituna ya rukem-rukem dialaan sarua bae aduh loba jasa. Pas dek datang ka imah Masya Allah jakedek berangkat sekolah mah encan araraya barang balik sekolah jam 10 10.30 ya Allah cecen det ararasa gini kumaha tuh ya Allah ya Rabbi Gusti kabeh jararadi geus kacipet geus cecenet geus cente geus bangsa segala rupa ya Allah wah ara ta eta teh rahmat nu kos kitu jararadi jatah tadi gecak malaikat di mana abdi kudu nurun di dinya nek dijadikan rahmat jararadi waduh pare gori mah jararadi henteu kudu di pupuk-pupuk cara kuari di deuleu ku patani bari ngarokok lisong fut di deuleu di handap ya Allah lauk cek-cepeng geus puguh lauk betik mah jeung betok endet segala rupa lele leutik ambalayah di juru-juru sawah teh geus teu kudu make nanaon nyokot bae sayur sakumaha nu bapak kolotna dicokot baheula haju datang ka imah het dikeureutan teu kudu dikeureutan ku indungna pek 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 kumbah-kumbah gua taina ge digoreng tanyakeun ka kolot baheula emang aya anu miceunan taina aja eueuh barang di dahar teh hulu dah heula ngagecerot amis. Taina tadi dipicenan baheula mah emang anu dipicenan henteu. Hei, pohara teu kebal. Loba nu lulumpel hihiberan-hihiberan usimna eta teh usim simeut. Mulai orang nyokot pangitik di teu kakolot urang kabeh ge lapor kakolot ka dieu coba heula. Ah, mais manggang morogo poos, mais manggang morogo poos. Potong poos tah. Kudu kumaha tuh? Hese hayang mais hayang morogo. Hayang ngarogo, mais bae mais. Potong pelebah mais. Hayang ngarogo, potong pelebah ngarogo. Nun teu lapor heula ka emak urang, ka indung urang, ka bapak urang, atuh pos teu meunang-meunang. Je, baheula masa dikitukeun truk meunangan, truk meunangan. Boho, diesikeun kana botol. Ih, eta potret-potret baheula di zaman-zaman Bung Karno, Masya Allah, masa-masa indah, masa jelema jalalujur jeung adil. Masa-masa wanan gitu ngaranna kitu lalai keluar pas tepat waktuna, asal maghrib keluar, asal maghrib keluar. Diojok-ojok ku budak teh keluar, memeh maghrib asup deui lalai baheula mah. Nurut asup deui cak lalai, ngeganggu gua, belum maghrib loh, asup deui. Lalai. Jujur baheula mah. Nu mantak cek abah almarhum, coba deuleuan ci, coba lalai geus aya keluar tancan di deuleu. Geus bah, maghrib. Geus yakin jasa asal lalai keluar maghrib. Hiji mangsa mah di deuleu kukula teh. Geus keluar teh lalai. Geus bah, di deuleu. Ih, ja kurang 10 menit mah lalai geus keluar. Geus bah, orang santri tas ngojok-ngojok. Santri teu beres emang di baheula tah. Miheulaan bae. Cak abah teh ulah sok diojok-ojok eta karunya sia. Ulah eta asal diojok asup deui tapi lalai. Eta lalai baheula bae nurut, coba anak urang kuari. Anak urang kuari maghrib di mana-mana eleh ku lalai. Bolon eta anak urang kuari. Ya Allah ya Rabbi, zaman indah jasa nu kamari. Ngeunah jasa. Simet digoreng ngeunah, lele digoreng seungit, betok digoreng seungit. Kuari mah ngomong butut teh macan ayana eta doang, beungeut sia. Atuh heuh sih heuh tapi ngeunah. Aju pentingna lantaran patani mah terus mirunan. Masya Allah ngepul ka luhur. Ja aya tiris pan baheula di daerah Pasar Kemis mah sarua jeung di Lembang Bandung baheula mah. Weh, indah jasa maghrib teh siduru urang di dinya jam 7, jam 8. Aju lantaran dirinya siduru maksudna mah supaya haneut, belah dituna aya huma, aya dangder cacawenean dikorek di jero. Nu boga nama teu nyahoeun. Eta zaman potret baheula, ya Allah ya Rabbi. Kajahoan ku nu bogana saha nu ngaledangder ieu? Manganu cenah atuh lain dicokotan ulah di kieu, cabut tabek ja mamang ge moal nanaon, jujur jasa. Cabut bae cabut cek nu dicokotan gitu ja mamang ge teu nanaon atuh supir ge paling ge cenah beak 10 10 tangkal lah supir 10. Eta ngeunaheun kana hate kan. Ngeunaheun coba ku ari. Hei, cari cokotan kapulisikeun sia ku aing. Urusan dangder beak kebo hiji pan. Eta zaman teu beres eta ku ari. Baheula mah Masya Allah karim. Teu kebal musim cabe. Cabe pan di dieu nomor pang bagusna cabe sa-Indonesia cabe Cilongok. Ye, sia masuk teu percaya bae. Tanyakeun ka urang dieu. Aduh aing mah. Bangun ngalelewe ka aing sia. Ya Allah, patani-patani di Cilongok teh kapan musim cabe mah nu bagus teh dijual eta anu kameron-kamerona ditumpukeun kapan di dinya. Anu lakuna dijual, nu teu lakuna dibikeun ka tatangga nu teu boga cabe, dibikeunan ka santri. Wow, santri luar biasa musim cabe mah. Woi, santri teh meuleum cabe, coel cabe. Kemudian atuh sambal cabe, nyayur cabe, cabe kabeh. Ngising di sawah, ambualaya kabeh. Ngabeten kabeh kuna sih nyeri bujur. Ieu carita potret baheula, ya Allah ya Rabbi, indah jasa. Indah jasa teu kebel usim jagong, ya Allah ya Rabbi. Ngala jagong-jagong ditumbuk dijual nu bagusna, anu bangsa ompong-ompong jagong saeutik teh kapan teman teu laku ditumpukeun di dinya. Dibikeun ka tatangga zaman balalager baheula mah tatangga lamun musim jagong kabeh ngarasaan. Bagian anu teu benerna dibikeun ka santri. Tetep santri ka bagian bae. Anu bangsa sajagong, jagong dengan A5. Geuleuh lima siki. Atau tetep santri mah wow, wah mantap eh. Dikeureutan ku nyanya dicacak di sayur. Atau santri emang kumaha gitu, boro-boro jagong nya mah. Yeuh, tangkal kalapa dicacak di sayur. Santai. Ieu keur carita potret baheula rahmat Allah karasa jasa ku kabehan. Ya Allah ya Rabbi. Urang lamun melak tangkal cau hiji breng menang saminggu kunaon jararadi eta anak-anakna kuari mah hese hayang anakan. Aduh, dapuran itu, dapuran itu, dapuran itu. Ya Allah, ya Rabbi. Kemudian tangkal awi ti ditu sadapur, ti ditu sabatur, urang hayang sabatang bae mah. Ya Mang, kula ya kula butuh awi, ngala, ngala sahayangna sia, sadaekna sia, nu belah mana bae tuh nu kus karolot mah dituduhkeun ku nyana tuh nu belah ditu geus karolot mah. Los alas sadaekna sia. Deuk kumaha coba? Kuari coba, kenal sia? Ngala awi. Polisi sia. Zaman polisi kuari. Baheula mah ya Allah, ya Rabbi. Ceng, siapa cenah bebejana sabatang pan eueuh lima kurang. Oh, limanya. Heuh, ayo geus teu besi kurang ngala deui sia tuh. Tiis kana hate tiis. Ngeunaheun, Masya Allah, Masya Allah. Ceng sia ngalawi. Heuh. Ceng sia bebejana 5 10 mah. Heuh, geus 10 cukup, cukup. Aja aya anak abah ka mana eta? Milu jeung kula. Anak milu. Heeh. Nu mana eta anak mang? Nu awewe milu teh. Awina dibawa, anakna milu. Oh, masalah itu baheula mah kos kitu. Neng, sia kunaon milu? Nyana mawaan awi karunya jasa teu kabawaeun ku kula dibantuan. Eta nu awewe ge milu bantuan. Sia mah bogoh meureun, kitulah. Aduh, ya keur carita bobogohan ge di tangkal awi baheula waduh. Potret-potret baheula tah ieu rahmat, Masya Allah karim ngeunaheun tarariis. Neuk barang dahar hui loba, kemudian atuh ibutun aya, kemudian atuh naon karena dangder aya. Ih kasueg-sueg ngeunah baheula. Balang balik balik mal nyahueun sueg. Bisa-bisa ngadahar badur mabok sia. Nah, ieu naon ieu maksudna ieu? Iyalah wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbi. Taneuh anu subur mah nu diturunan hujan ku Gusti Allah, merupakan hujan rahmat nu dibawa ku malaikat. Yakhruju nabatuhu kalaluar jajadian jajadian biizni rabbi kalawan izin Pangeran Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ya Rabbi, kan ngeunaheun suburlah eta keur carita palawijo. Nah, kuari tangkal buah baik nu dipelak baik anu henteu atawa sejajadian boleh kuari mulai kembangan ku ayana hujan tadi. Sanggeus kembangan teu kebel langsung pentilan, teu kebel langsung pentilan terus karolot kadeuleu aya nu koneng di luhur sakampung ngadagoan ragagna eta buah potret baheula. Beuh sakampung kararieu bae ngadagoan angin angin wer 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 patek truk buah jeung buah lantaran patek ragag ragagna hiji nu perebutna aya seratusan mah breg. Buah anu diperebutkeun mah buah daging tapi hulu bararentus. Indah jasa. Geus teu nyahoeun budak kuari mah kos kitu teh teu nyahoeun. Di ditu perebut buah daging, di ditu perebut buah kaweni, di dieu perebut buah nu golek, di dieu perebut. Wah, asal aya angin bae ge. Sakitu dihareupeun imah pelak nyana diperebutkeun eueuh masalah. Indah jasa baheula mah. Nu boga nama teu kabagian. Melak buah golek di hareupeun imah angin gede pan golek buah golek mah war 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 perebut didinya tinggal nu bogana bae kieu bae. Sugan marah henteu geus beres angin menang teu sia. Coba eta. Teu meunang cenah kula mah elehan ke tungguan ku mamang dipangajulkeun endeu kumaha. Ku ineng ngeunah-ngeunah teuing. Kuari dengan sia turun-turun ka dieu. Mulung buah, buah sia mulung buah melak aing. Edit sia kapolisikeun sia. Jauh jasa tah. Jauh jasa nu matak hirup anu rada belah ditu indah jasa. Indah jasa geus pokona hirup nu belah ditu indah jasa. Nu hirupna kuari geus teu nyaho kaindahan. Geus teu nyaho kaindahan nu kuari mah masyaallah. Ho, belah ditu kebon tuh. Boh, tuh di deket imah kula kalau badi eta kebon. Wow, tangkal buah segala aya, buah daging aya, buah kaweni aya, buah limus aya, buah nu ngeunah mah eueuh dinya mah tah. Bangsa buah nu kara itu mah lulu. Anu lamun urang ngadahar teh mun ngadahar di dieu cenang. Buah limus. Ayeuna mah urang dicarekan bae ku teh ya ngadahar buah limun nu kitu didahar cenang pan di dieu. Tapi tetep bae indah bae kan baheula mah. Masya Allah karim. Berebut, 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 berebut. Datang ka imahna masing-masing, cak indungna sia bau tai amat sih. Ye, jatuh ngising. Eta sih ada dabu di mana? Horenganan perebut buah di handap tai santri. Aduh, geus pokokna indah jasa tambah zaman eta mah ngeunaheun jasa neuleuh potret-potret ka tukang indah napar eueuh bendu eueuh. Eueuh bendu eueuh babarengan buah nusa atau buah nusa bareng bae geus kabeh. Sumur hiji ku kabehan geus. Ya Allah ya Rabbi, iyalah masa-masa jujur, masa adil terasa. Lamun aya usim cabe kabehan ngadahar usim jagong kabehan ngadahar usim kacang kabehan ngadahar sanajan anu dipikeunan ka tatangga mah anu kences. Tapi tetap kabagian kan. Ayo kuari boro-boro nu kences. Malah mah cangkangna di kahareupeun imah. Sia ka cangkangna. Yeuh, atuh cangkangna ge neuleuh-neuleuh sia kadan kuna ngadahar. Padahal eta kos bener ngomong. Ngomong kos bener. Tungtungna mapan ka Sukabumi telu. Indah jasa. Nah, eta keur carita hujan diturunkeun ka taneuh anu subur, efekna sagala rupa jararadi geus puguh nu dipelak nu dipelak ge berbagai jukut jararadi tatangkalan jadi kembangan jadi buahan dinikmati ku kabehan. Ilah gambaran jelema mukmin, Masya Allah. Ketika Allah dek ciptakeun manusia di jero hatena iman, lain sakadar iman tapi dek dikembangkeun ta eta jelema mukmin anu hatena mulus bagaikan taneuh anu subur. Hujan teh hujan anu bakal nyemprotkeun kana taneuh subur anu bakal jadi ieu adalah wahyu Allah Al-Qur'anul Karim. Ketika Al-Quran disorotkeun sot ku hiji kiai anu ikhlas eta hujan ngaranna Al-Quran wahyu Allah disarupakeun kana hujan lantaran osok nyuburkeun disorotkeun kana hate jelema mukmin bray jararadi di jero hate teh mengembang di jero hate kesuburan-kesuburan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim dihujankan melalui malaikat hujan wahyu ka jero hate teh mulai mulai kuali berkembang wudu, salat, puasa, zakat, haji, sodako jariyah dan lain sebagainya. Ilah hujan wahyu anu asup ka jero hate kuari ngembang nu tadina teu wudu kuari wudu, nu tadina teu salat kuari salat, nu tadina Ramadan bung puasa jadi puasa, nu tadina teu daek bunga haji jadi haji, nu tadina teu daek sodako sodako, nu tadina teu daek jariah jariah. Suburlah wahyu nyorot ke jero hate nulir teu beda jeung hujan nu dihujankeun kana taneuh anu subur. Ieu ge sarua bae jaradi kuari bisa diperbutkeun ku jelema. Masya Allah, sakumaha tangkal buah hayang nu ngora aya, hayang nu mengkel aya, hayang nu asak aya, nu buruk ge aya, sarua diperebutkeun ku jelema. Sorotan-sorotan anak ieu wahyu teh nu butuh wudu, nu butuh salat, nu butuh puasa, nu butuh berbagai-bagai lah diperebutkeun ku jelema. Kos kitulah wal baladut thayyibu nabatu yakhruju nabatu biizni rabbi. Masya Allah, nu mantak beda jeung kafir. Ai kafir mah dibahasakeun lana ku Gusti Allah, والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. Ari taneuh anu teuas, ari taneuh anu sempit, ari taneuh anu teh subur, didinya pinuh ku babatuan-babatuan, pinuh ku kitu. Naon gara-garana anu bangsa teu ngajadikeun kana jajadian-jajadian. Pinuh ku batu-batu, pinuh ku seplit, pinuh ku segala rupa anu bakal nanduskeun. Na ieu mah taneuh sanajan dihujanan layak rujuna batuhu teu daekeun kaluarkeun kana jajadian. Hujan mah hujan tapi teu daekeun kaluar jajadian illa nakida, kecuali hese anu luar biasa. Nah, ieu taneuh teu subur, pinuh ku batu, hujan turun teu daek jararadi. Kitulah gambaran jelema kafir, hatena lir teu beda jeung taneuh anu liat, taneuh anu teuas. Disorot ku wahyu Allah, geus puguh wahyu nyorot kanyana ngabalir bae. Kurang kumaha pinterna Abu Jahal, lantaran taneuhna taneuh batu, langsung tina baham Kangjeng, tina lisan Kangjeng ngabalir. Kurang kumaha Abu Lahab je pinter jasa teteh. Wah, tokoh Mekah anu lain lalagaan Abu Lahab teh. Datang ke ayat dina Al-Qur'an, tabbat yada abi lahabil wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, eta sayasla naran za lahab wa imratuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum, eta teh Wahab. Masya Allah, lain lalagaan teh. Kurang kumaha wahyu-wahyu nyorot mantul teu daekeun bae. Tah, Abi Lahab, Abu Jahal, Abi Lahab, Yusufan, Sufyan dan lain sebagainya, eta taneuhna diciptakeun ku Gusti Allah liat, pinuh ku batu, sorot-sorot teu daekeun. Kuari kurang kuari urang mah kuari alhamdulillah ibarat taneuh mah meureun urang mah taneuh subur. Ulah ka amin boh-boh henteu. Tapi urang mah mudah-mudahan alhamdulillahirabbil alamin keur dihujanan, tapi tatangga urang di lembur, tatangga urang di boluluhur urang ditu geus nyahoan, tapi tetep bae teu daekeun, geus puguh nu kalalapir kalalapir mah di saantero urang lain teu nyahoan nya lantaran taneuhna batu teu bisa jararadina naon. Urang mah alhamdulillah barang dihujanan ku Al-Qur'an cep ka jero jararadi, ternyata orang nu jararina bensin malulu tangkal cucuk jadi di dieu. Aya bangsa bubuahan mah teu daek jararadi, heran nu jadi mah imah yang bangsa kitu bae, cucuk-cucuk erbis bae geus datang ka imahna bendu nu aya eta geus sarua. Aya bae nu beukieun mah, embe mah tetep beukieun geus jana atuh menyatu jeung embe. Cek embe teh pantas ngaji sih jeung ngomong aing di jerona aya jukutan loba omong geus milik kula tuh cek embe teh. Jadi nyana tas ngaji ge tetep lain jeung musola, menyatu jeung embe tuh. Kumaha nu jadi di jero hate urang bae, hujan jadi hujan ngahujanan taneuh subur, taneuhna geus bapare jadi atuh, dangder jadi, hui jadi, geus puguh bubuahan-bubuahan jadi, horenganan tangkal bujang kaget ge anu katoel aja cucu kan, ha cucu kali age jadi dan lain-lain sebagainya jararadi. Oh, geus puguh jukut-jukut jararadi nu sok dijieun samak teh jukut tahun karang ngaranna walingi ge jararadi. Nah, ieu nu di jero hate urang nu jadina sorotan-sorotan teh apakah anu bermanfaat apa henteu, kurang tinggal introspeksi bae kurang. Lamun cucuk ah pacul pacul cucuk pacul cabutan kurang, jukut cabutan kurang. Weh, sing hade bae pare nu kacabut, jukut diantep sing hade. Ya Allah ya Rabb. Lamun urang ngembalikan ke maha kakawasaan Gusti Allah, Allah nyaritakeun hujan jeung taneuh anu subur. Ketika di hujanan teh jarara di kamangpaatanana karasa baik ku nu bogana atawa ku batur, kitu keneh hate-hate jelema mukmin. Ketika di hujanan wahyu Al-Qur'anul Karim jararadi engke bisa dinikmati baik ku nyana atawa ku batur, nikmat jasa horeng kabeh ge biizni rabbi. Urang nu mantak aya di dieu ge keur dihujanan ku ayat wal baladut thayyib, ieu teh aya izin Allah. Lamun teu aya izin Allah mah sagagahna urang, sahebat ta urang, saboga mobil urang, saboga ongkos urang, tetep bae teu daekeun ka dieu euweuh izin ti Allah. Urang nu mantak aya di dieu aya izin Allah. Ndek naraon cenah ieu ka dieu, dek ngaji lain, dek naon, dek neuleuh pondok nu kamari kahuruan teh. Sia sugan sia aing dengan ngaji lain, aing dek neuleuh itu bae cenah bangunan. Aya nu nanya ka kula, "Kiai, nek bangun deui?" Itu kumaha aing bae. Henteu, maksudnya nek dibangun teh henteu. Atuh saya emang nek nyumbang tah lain henteu. Atuh nu nanya-nanya teuing. Nyumbang henteu naon henteu nanya bae karibet-ribet. Geus mah deulekeun bae atuh. Henteu cenah tuh kula hayang nyaho bae engke. Maksudna lamun kiai nek ngabangun deui kula kan di lembur ndek. Maksudna donatur ijang pondok Cilongok. Aju engke kieu maksudna kiai lamun menang 100 ribu 50 jang kula. Tangkorak ieu. Iya iya bangsat mah ieu. Mantak aing mung loba omong ge eta kos kitu. Ih cenah kiai ngabantuan kula bae tangkorak sia meureunana. Ih jahanam ieu. Ya alhamdulillah. Kejadian oh masalah. Tuh masalah bea kabeh lurah hadir, camat malam eta ge hadir, isukna bupati ge hadir. Alhamdulillah kepedulian hadirna doang alhamdulillahirabbil. Ulah kaseuri mah keur hadirna ge geus alhamdulillahirabbil alamin, berarti kan nyana nyaho. Tuh geus. Jadi ku hadirna ge nyana nyaho berarti. Tuh geus hadir. Adapun ka dituna ulah loba tatanya. Ulah loba tatanya. Sebab siapa nggak nanya doang kan. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Horeng geus aya izin Allah. Lamun ieu dik dijadikeun jelema subur biizni rabbih, Allah lah anu ngurus. Ieu dik dijadikeun setengah subur biizni rabbih, Allah lah nu ngurus. Ieu mah dek dijadikeun nu bantak biizni rabbih, Allah nu ngurus. Emang sakitu izin Allah. Lamun urang ningali ka zaman baheula istimewa jasa ai diurus ku Gusti Allah mah dek disuburkeun. Contoh Kangjeng Nabi Musa alaihis zaman Raja Fir'aun anu dahsyat luar biasa kasieunan ku informasi-informasi tukang sihir tina impian Raja Fir'aun ku kasieunan bakal aya nu ngagantian kerajaan tahtana, maka teu meunang aya budak lalaki termasuk orok bono. Kunaon atuh Kangjeng Nabi Musa ka kawasan Allah lahir di saat rit seperti itu lahirlah Kangjeng Nabi Musa. Kasieunan indungna besi terbunuh sebab lain puluh lain ratus ribu di Mesir anu dibunuh, Israel nu dibunuh kakawasaan Fir'aun teh jaziroh eta baheula. Bunuh bae geus pokona daripada nyana ngegele aing. Tapi maha kawasa Allah, lahirlah Kangjeng Nabi Musa ku kasieunanana indungna secara manusiawi diasupkeunlah ka jero peti terus dibungkus rapi nyanggakeun Gusti sadaya-daya abdi ti Gusti anak abdi ge nu Gusti ah cenah deuk disalametkeun nu Gusti ah cenah deuk dibunuh ku batur ku Firaun nu Gusti abdi mah geus leupas tanggung jawab abdi kasieun Gusti mangga nu Gusti dipasrahkeun ka Gusti. Lot ka laut kunaon atuh mengkol ke tempat mandi tuan raja. Coba bayangkeun tak kotak urang. Cek Siti Asia, itu naon itu angkat dayang-dayang angkat bawa ke istana bawa. Begitu bawa coba buka, begitu dibuka blak orok lalaki. Maha kawasa Allah. Jol Firaun. Iya moal salah nu bakal ngagantian aing iya ye. Bolo. Ke heula ka. Cek pamajikanana. Kan orok-orok nu di nagara urang nu kudu dibunuh pan ieu mah can kanyawan orok di mana? Jehe. Urang kan teu boga anak. Saha nu nyaho? Ieu teh ngajadikeun berkah kana kahirupan urang. Ulah dibunuh lamun nu di nagara urang kekawasaan kakak bunuh tama kabeh. Tapi ieu mah pan teu nyaho ti mamanana, meureun ieu nu bakal ngalawan orok anu bakal ngagantian kakak. Ieu oge nya. Maha kawasa. Heuh dibere heuh tapi Firaun. Dibere heuh bener-bener. Ieu moal salah anu bakal ngabantuan kana kerajaan kakak, kebersinambungan kakak. Heuh nya, adab antep gede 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 gede. Ieu lain caritana, eta musuh di dalam rumah sendiri. Maha kawasa Allah, Maha kawasa Allah. Masya Allah, kos jelema nu nyandung musuh napa majikan apa eta di luar majanya tarariis, barang asup ka jero Allah batan neraka jahanam. Ya aing kunaon nyieun neraka cak teh. Nah, orok sapoe ceurik teu daek nyusu. Wah, coba teangan nundaknya nyusuan nyusuan. Wah, berbagai potongan susu darah rata. Siapa kurang heran ngono jeung serikeun ka aing. Maksudna ieu nu endek kuli nyusuan, aya nu segede kieu tapi pengker, aya nu gede, mun tergantung kumaha susu ngaranna ge di Timur Tengah ieu, aya nu gede nu kurang dicekel ku dua ge gede keneh wae. Ieu deuk kuli. Ayo, cak Firaun coba nu mana bae. Eh, coba susu nu ieu, susu teu daekeun. Balem we Kangjeng Nabi Musa. Coba nu ieu, teu daekeun. Coba ieu, teu daekeun. Coba nu ieu, teu daekeun. Kabeh bingung, teu daekeun kabeh. Ieu kumaha tuh ieu sapoe dua poe teu daekeun nyusu paeh. Coba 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 teangan deui. Cek indungna, ah aing deuk kuli nyusu. Kakawasaan Allah deuk kumaha tuh. Ah aing deuk ka istana deuk kuli nyusu aing ah. Tuh, datang katanya. Lapor, siapa? Saya nama anu. Mau apa? Saya mau kulinya teh. Coba, sugan kemana? Watu, barang dibuka. Wah, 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 wah. Siti Asia ge gede gue pada amat ya. Firaun ge hebat amat ieu budak atuh indungna. Pikir carita wae ka kawasaan Allah, ya Allah ya Rabbi. Babarieun Gusti Allah balik indungna ka ditu. Kanjeng Nabi Musa na diteundeun di istana wayah nyusuan ka dinya. Apa eta coba bayangkeun ku urang. Atuh kunaon eta Firaun ku bodo-bodo teuing. Cek urang mah tanya isi indungna tah lain sih. Nu sabener sih indungna nya. Atuh kitu kan henteu. Geus pokona mah daekeun ka si eta bae pacar lain indung. Maha kawasa Allah deuk kumaha tuh deuk nyieun musuh di jero istana. Ih, dek lain dek nyaritakeun dongeng Kangjeng Nabi Musa engke eta mangke bakal buur rame jasa. Nu bangsa huisan mah asana moal kaburu. Mangganing rame jasa. Ya Allah ya Rabbi. Ieu mah endek dicaritakeun wa harramna alaihil maradi'a. Allah nyegah ka Kangjeng Nabi Musa ka tukang-tukang nyusuan. Coba bayangkeun. Dibere susu ieu embung, susu itu embung, susu ieu embung, susu ieu embung, embung. Kunaon eta nu mantak embung? Dijaga ku Gusti Allah, lain makhluk anu sambarangan, henteu sambarangan nyusu ieu mah deuk dijaga ku aing cai susu na ge teu meunang sambarangan, kudu anu tetesan ti indungna turdu halal, teu bisa sambarangan. Embungeun Kangjeng Nabi Musa, padahal kurang kumaha cai susu anu tadi dicekel dua teu bahi teh. Subur jasa teu daekeun, lain teu ngeunah dijaga ku Gusti Allah sebab ieu cai susu kadaharanna sambarangan. Ti dieu teu daekeun sambarangan, nu ieu sambarangan, nu ieu sambarangan. Deuk dijaga ku Gusti Allah wa harramna alaihil maradi'a. Dicegah ku aing cak Gusti Allah. Tukang nyusuan-nyusuan teh teu sambarangan sebab naon? Deuk diistimewakeun Musa ku aing ti mimiti orok teu meunang sambarangan barang dahar. Apa naik ente mah susu sapi, susu kebo, susu embe, waktu ambalaya, nu mantak datang ka kuaring ge tetejeh bae. Jabongan baheulana. Woho, barang neuleuh indungna nyonoh langsung kieu bae. Nyurudu. Tatadina susu sapi. Mantak disurudug ku nya dedeulean nyana itu teh sapi. Maha kawasa Allah. Dek dijaga ku Gusti Allah teu sambarangan terus Kangjeng Nabi Musa sanajan di istana. Apa Kangjeng Nabi Musa ngadahar eta kadahar istana? Tidak ada. Dibere teu hayang Kangjeng Nabi Musa nginum dahar di istana sebab ieu adalah milik rakyat, darah rakyat. Teu hayang. Masya Allah, urang lamun ngitung ka dinya muringkak bulu di jero istana nu serba mewah sebalik lain lalagaan. Fir'aun ngaku raja, nya lain sakadar ngaku raja tapi ngaku pangeran. Segala rupa aya di dinya. Kangjeng Nabi Musa teu tertarik, sugan tertarik ku kadaharan-kadaharan nu aya di istana teu aya sebab kadeuleuna ku Kangjeng Nabi Musa getih. Teu hayangeun. Coba urang ondang ka bupati ka ditu deh. Geus madahar di dinya geus siap kantong yang merekat. Jadi nu musibah lainnya na bae, anak jeung pamajikan ge bakal kena ieu kana musibah. Geus badahar di dinya, nginum di dinya, dahareun segala rupa. Eta teh kapan getih lantaran duit rakyat disuguhkeun ka kiai. Huh, komo Haji Pendi mah nyambutut nyambutut. Sakumaha jumbo kurang parab. Sarwana jeung Haji Pudoli. Iya iya, nu bahaya mah kajeun jang nyana mah merekat. Dibawa berkat ka imah, ojo tulak cangkek nih dari bapak tuh kan, bapak mah hebat kan. Weh, diundang oleh bupati, makan. Eta sasar lain ku sorangan, ku nyana doang. Eh, lain ku nyana doang, ku anak pamajikan. Didahar ku anak, didahar ku pamajikan. Weh, itu cucu ya, sini sini sini, masih ada tuh, tuh makan jeung incu. Mulai ku ari dur bae zohor. Allahu akbar, Allahu akbar. Masyarakat ka masjid nu tadi ngadahar berkat mah. Akibat berkat di bupati. Azan teu kadenge azan. Azan di deuleu ku Haji Pendino. Pada tidur lu. Ngapain udah azan tidur? Diuk jadi di kosi. Beureum. Emang mawaan ka ibadah dahar di kos kitu henteu. Sebab naon? Ih, racun. Urang mah nu di deuleuna teh kapan eta teh indahna jeung ngeunahna sesuai jeung watek sungut urang. Cak sungut urang ngeunah amat eta teh jeruk amis, ngeunah amat eta teh apel, ngeunah amat eta teh anggur, ngeunah amat eta teh pasakan Padang dan lain sebagainya. Watak deuleu ka jerona duit rakyat nu teu pernah dibagikeun kana semestina, getih jeung nanah. Je, nu mantak kiai Golkar tilok hararusu ge salatna. Je, tek tek jali datang ka husu bae ge wani sumpah aing mah. Ya cenah Ki Uci sombong, aing sombong emang sekali-sekali. Ya aing ge teu husu masalahna. Aing ge nu teu ngadahar teu husu komo nyana. Ye, cek nyan ulah sok kitu kiai, can puguh kiai mah teu husu urusan kiai kami mah je je. Teh aing mah sebab naon boga anggeran ti Kangjeng Nabi. Bensinna ti mana? Kangjeng nyarita. Namun si kadinyakeun ngomong naon soekeun siapa aing. Ye, tadi sia ngomong ka aing sombong-sombong. Tah, Kangjeng nyarita, tah kumaha dahareunana. Ayo sia nu di luar teh nyahoeun. Yah, sia rugi kajian kumaha ge. Ieu mah keur carita nah masalahna ieu Kangjeng Nabi Musa dijaga ya Allah ya Rabbi. Terus datang ka gede dijaga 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 sebab naon deuk dijadikan pelopor anu luar biasa teu sambarangan. Ke urang dongeng Kangjeng Nabi Musa na kuari di zaman Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya seorang waliullah qutub anu kabeh ngarujuk ka dinya saha Abu Yazid Al-Bistami, Syekhul Mursyid seluruh thoriqoh, ndek thoriqoh Tijaniyah, ndek thoriqoh Usmaniyah, ndek thoriqoh Ghazaliyah, ndek thoriqoh Satoriyah, ndek thoriqoh Qadiriyah, ndek Naksabandiyah, Qadiriyah, Naksabandiyah, jeung berbagai thoriqoh kabeh ngarujuk ka Abu Yazid Al-Bistami. Emang kumaha gitu? Abu Yazid Al-Bistami waktu dihamilkan indungna sehat luar biasa. Tapi ketika barang dahar, asal dahar nu teu jelas bae ngamuk di jero beuteung. Abu Yazid orok keneh di jero beuteung indungna dahar dahar nu teu jelas ngamuk di jero. Datang ka kaget indung aku ngamuk budak. Datang kalau geus datang ka tikoro utah deui ku amukan Abu Yazid Al-Bistami di jero beuteung. Masya Allah karim. Urang lamun inget ka dinya pohara amat Gusti Allah. Dek kajadikeun seseorang anu istimewa di jero beuteung keneh. Lamun tadi Kangjeng Nabi Musa teu daekeun Yusuf geus kaluar, ja emang tadina ge ti indungna ieu. Ieu mah ieu. Ieu mah indungna keur carita indungna. Nginum asal teu jelas, baru dah satu ketika indungna dikiriman ku pemerintah. Di jalan keneh geus ngamuk. Di jalan keneh indungna dikiriman ku pemerintah geus ngamuk bae. Wah, cak indungna pasti teu beres ieu dahareun nu bakal datang bae ieu. Ngamuk ajol-ajolan, ngamuk. Begitu datang ka lawang, wah langsung utah-utahan pamajikan anak. Encan ge di dahar geus utah-utahan. Coba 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 cak pamajikanna, cak indungna, inditkeun eta, inditkeun barang dahar ti pamarentah, inditkeun, diinditkeun ka jauh, tentrem. Coba Haji Pendi. 180 derajat bedana. Ya Allah ya Rabbi. Nah, kos kitulah Abu Yazid Al-Bistami nu mantak diangkat jadi kutubul Syekhul Mursyid dari seluruh thariqah. Terus keluarlah Abu Yazid Al-Bistami, teu pernah ngadahar, teu pernah barang dahar lamun lain nu halal jasa. Bahkan pernah terjadi ketika di Ais, indungna masih nyusuan keneh kan kanyana. Ngadaharlah barang menang pamere nu jelas eta teh pedagang, nu jelas pedagangna henteu jujur. Begitu didahar ku indungna, Abu Yazid Al-Bistomina di Ais kene can boga tanaga, orok beureum kakaraknya 2 poe 3 poe orok beureum bisa nepak kadaharan nu deuk didahar ku indung plak. Namun Haji Pendi wait asana ieu mah ye lain deui mah ye. Kageteun indungna, ya Allah ya Rabbi. Munajatlah indungna ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi, abdi teh ieu ngandung budakmu ieu kok aya perbedaan. Nah Gusti selalu berontak bae di jero beuteung hingga ketika abdi rek barang dahar hiji dahareun ieu teh kok ditepak aya naon Gusti, abdi nyuhunkeun petunjuk Gusti. Langsung penting nasare indung ngimpi kapanggih jeung Gusti Allah. Ya Allah, eta ngimpi urang mah jeung kuntilanak. Uyang aing mah ngimpi urang mah. Sia kunaon itu urang teh sarenggosan. Aing ngimpi diundang budak anjing hideung. Aduh, ada nage hudang aing. Aing pita tadi aing hudangkeun capek aing. Impian urang mah kos kitu bae. Gimana kumaha tah? Eta teh geus disimpulkeun bae, teu nyaritakeun kos kumaha, ngan disimpulkeun eta langsung ti Gusti Allah. Cak Gusti Allah, wahai Ibu Yazid, kaula dek ngajadikeun hamba kaula nu ngaran Abu Yazid Al-Bistami urang Bistom melalui rahim anjeun ku kula dek dijadikeun manusa nu pangsucina sadunya setelah nabi kaula. Mantak dijaga ku kaula di jero beuteung keneh ketika anjeun dek barang dahar nu teu jelas jana berontak ku dijaga ku kaula. Masya Allah, maha kawasa Allah. Iyalah wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbi. Tinggal kuari introspeksi jang diri urang. Mun tadi Kangjeng Nabi Musa seperti kitu istimewana, mun urang nyaritakeun Tuhan Syekh Abdul Qadir sakitu hebat ta bulan Ramadan ge puasa, mun urang nyaritakeun Abu Yazid Al-Bistami Syekhul Mursyid seluruh thariqah seperti eta poharana, coba ka diri urang geus datang ka mana urang ngadaharan riba, geus datang ka mana urang ngadaharan perkara-perkara dahareun jeung inuman nu teu jelas. Ketika urang jadi pamarentah geus datang ka mana urang barang dahar anu teu jelas lain selain gaji urang. Ketika urang dagang, ketika urang tani dan lain sebagainya. Bener ge ieu kabeh ge menang Allah meureun, mun urang teu bener ku Allah urang deuk di ka neraka meureun. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Maha kawasa Allah ngajagaan hamba na. Gusti Allah di jero beuteung keneh. Terus datang ka kuari, kuari ge nu dijaga ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi, moal kebal deui abdi teh teh baraku menghadap ka Gusti. Ketika abdi menghadap ka Gusti tengah-tengah negara anu keur lain lalagaan ramena be, informasi teh lebih cepat daripada kekuatan cahaya. Terjadi di dia Amerika geus aya, terjadi di Inggris geus aya. Berita-berita tersebut teh, ya Allah ya Rabbi, saat menjaburna hujan HP nu dijaga ku Allah mah teu hayang. Saat menjamur televisi nu dijaga ku Allah teu hayang. Saat menjamurna riba nu dijaga ku Allah geus teu hayang. Geus lain nyaritakeun haram halal haram haram nyana geus dibere embung bae ku Gusti. Ditanya ge ieu sih haram apa halal, sabodo siangan aing mah dibere embung bae ku Gusti. Dijaga ku Gusti Allah. Mun eueuh nu dijagaan ku Gusti Allah, hancur umat deuk kumaha. Carita riba geus dihalalkeun, carita haram geus dihalalkeun, berani ku ari mah. Lamun urang nyaritakeun tentang maling, korupsi, geus ambalaya, teu dijagaan ku Gusti Allah. Mun urang nyaritakeun tentang mabok, zina, geus teu dijagaan ku Gusti Allah. Kaheureuyan mata jeung ceuli geus teu dijaragaan. Sal Allah maha kawasa Allah biizni rabbi aya jelema nu bertahan. Hampangeun ku kawasa Allah, hampangeun ku irodat Allah, hampangeun ku kekuatan Allah, hampangeun ku daya Allah, seakan eueuh masalah nyanggakeun sadaya-daya. Mah di mana kula-kula ih nya teu hayang ieu. Cacak-cacak eueuh nu dijagaan ku Gusti Allah deuk dikumahaeun ku. Lamun di Pandeglang eueuh nu dijagaan ku Gusti Allah acur sa-Pandeglang. Serang eueuh nu dijagaan ku Gusti Allah ajur Serang. Tangerang mun eueuh nu dijagaan ku Gusti Allah ajur Tangerang. Jakarta mun eueuh nu dijagaan ku Gusti Allah ajur Jakarta. Ngan aya keneh nu ku Gusti Allah dijagaan nu hampangeun. Mamawa keapikan kawaroan teu kudu nyaritakeun di kitab teu geus kitu bae ku Gusti Allah. Jauharna zatna diciptakeun sakumaha Allah nyiptakeun Abu Yazid Al-Bistami embungeun ti jero beuteung keneh. Sakumaha Allah nyiptakeun Kangjeng Nabi Musa embungeun barang dahar. Sakumaha Allah nyiptakeun jugjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babarieun Gusti Allah. Masya Allah karim. Jadi ulah khawatir emang nang Allah kabeh ngan urang ulah cicing terus berjuang mah ngomong haram terus bae nu haram mah didegekeun jeung teu didegekeun lain urusan urang. Mata kiai teh ya selip saeutik dina nafsuna. Kumaha nafsuna asal teu ngaji bae ka nyana bendu. Urusan ngaji teng teng ngaji mah teh ulah dipake ka bendu nafsu di dinya mah. Urang mau nyaritakeun kiai anu oh alhamdulillah, kiai anu oh alhamdulillah. Itu negara si eta salat keneh alhamdulillah teu kudu ngaji ka urang asal salat keneh wauheun berarti ka Allah. Henteu kudu deh salat ge tilok ngaji ka aing teu ngamurid ka aing teu nyahoeun aing mama meureunanan. Heh puguh aing geus diangkat buya. Teh teh nafsu tak kos kitu teh nafsu. Geus teu nya teh geus henteu sinergis. Henteu harmonis antara kiai murid si itu ngaji ka anu henteu ngaji ka aing tilok nanya. Nyana embung kapanggih dina ondangan dina naon embung kapanggih mong aing mah kiai eta bongana. Bongana leh teu beres. Perbedaan puasa bae jadi teu ngomong. Ge atah amat sih sarua deka Allah perbedaan soal puasa beda sapoe kok hayu teu nanya sih bongan nyana mah makena nu kos kieu teh bae tayang aing mah tayang wau nafsu. Ayo dek ibadah ka Allah mah tuh oh nyana make anggeran oh urang anggeran ieu atuh masalah aja sarua deka Allah atuh. Adapun ke urusan nu narima jeung teu narima nama Gusti Allah kunaon haja teu nanya malah diomongan ulah sok ngaji ka dinya beda puasana lebaranna beda teu aya aing mah ye teu nurut cenah mah ka pamarentah ye bandingan jeung urang pamarentah ngagejebur sia ngagejebur sia ye pemerintah pemerintah. Artinya ulah dijadikan permasalahan atau hayu bae jadi ke Allah. Ieu mah jitu wau nafsu teh nu kos kitu ngaranna di dieu lah loba keselipan para kiai. Aya nu deuk lebaran dikunci kapan masjidna. Ieu nanaonan ngunci masjid. Cenah salah ya Allah ya Rabbi nyana geus jelas bener apa henteu sih. Atuh deuk sarua deuk ka Allah mangga Allahu Akbar Allahu Akbar sarua perbedaan atuh mangga tah baca keyakinan pek bae. Mantak istimewa jasa pemerintah mah menghargai Naksabandi padahal bejanan 3 poe. Oh masalah geus jasa sarua ka Allah. Kunaon atuh ai di urang ribut. Iyalah permasalahan nafsu hayang dituturkeun eta lah nu nafsu. Ja urang mah ulah hayang dituturkeun ngaji sampaikeun urusan hayang dituturkeun nafsu ulah hayang dituturkeun asa ngadenge salat eta salat puasa puasa geus alhamdulillah pan dakwah teh titah nyahoeun ka Allah kuna salat kuna puasa. Adapun nyana ngaji ka urang henteu lain urusan. Di mah pan teu bongan teu ngaji ka aing emang kurang emang teu tilok mah berkat pan ka aing urusan teh apa beulit ti berkat maru. Nah, wal baladu thayyibu yakhruju nabatu biizni rabbih. Hate jelema mukmin mah ketika disorot ku wahyu anu lir teu beda jeung hujan percis okos taneuh anu subur tis jararadi kemudian dijaga KBG biizni rabbih nu deuk dijadikeun kangjeng nu deuk dijadikeun tuan syekh nu deuk dijadikeun Syekh Abi Yazid Al Bustami, beladeuna nu deuk dijadikeun Syekh Asnawi Caringin, nu dijadikeun Syekh Ahmad Khatib, los ke belah ditu nu dijadikeun Wali Sanga, dibere kuat bae ku Gusti Allah, cacak-cacak eueuh nu kuat di saat kuari. Wallahu a'lam. Walladzi khabusa, ari kafir mah taneuh anu liat, taneuh anu tegas, disorot ku wahyu ku kumaha ge percis kos taneuh anu pinuh ku batu, dihujanan ku kumaha ge teas luar biasa, teu daekeun jararadi. Kitulah, kadzalika nusarriful ayati liqaumin yashkurun. Sakumaha nu ku kaula dijelaskan cek Gusti Allah tentang hujan jeung taneuh, tentang angin anu mawa hujan, kemudian diturunkeun di mana, sanggeus turun jadi rahmat. Nah, ieu nusarriful ayati, kaula nu agung ngajelaskeun kana berbagai ayat jang saha, liqaumi yashkurun, bikin kaum kaum anu berterima kasih ka Gusti Allah, anu bersyukur ka Gusti Allah. Gusti, abdi nuhun anu luar biasa, hese nyaritakeun kanuhunna ka Gusti, ngan abdi mah ieu mah dideuleu ku gerak abdi bae. Di saat batur kafir, batur munafik, abdi mah alhamdulillah. Saat batur dararangkal, abdi mah alhamdulillah kasorot ku ayat-ayat Gusti. Gusti, ieu sorotan ayat Gusti asup ka jero hate abdi sehingga jadi tarariis engkena, jadi kembangan engkena, jadi buahan. Natijahna, hasil daripada sorotan wahyu anu asup ka jero hate urang teh, memperbaiki wudhu, memperbaiki salat, memperbaiki hirup, ngomong kuari rada diatur, celi tepati didengekeun anu teu mangfaat bakitu keneh mata. Iyalah buah daripada wahyu Allah. Urang bersyukur ka Gusti. Gusti, abdi hirup teh moal kebal deui meureun, jang geus kolot pasti bakal menghadap ka Gusti. Gusti Maha uningan, nu mantak abdi ngaji ge meureunanan abdi deuk dipersiapkeun jang bidadari. Husnuzon burung. Kos itulah kaayaan. Jadi lembur abdi nu gagah, jadi lembur abdi nu sugih ai ku Gusti teh disorot bak wahyu Gusti geuninganan teu daekeun ngaji, haju salat ge henteu, haju amburadul, malah genggengan jeung jajawaraan. Naudzubillah min dzalik. Gusti, janggakeun eta ge makhluk Gusti, ngan hadena abdi mah henteu disepertikeun kitu, ulah kukumaha, ngan hadena abdi mah henteu dijadikeun seperti kitu, abdi mah dijadikeun sakumaha kahayang Gusti, nu res nu bagus ya deh, anu dipake karido ku Gusti. Ieu lah horenganan nusarriful ayati liqaumi yashkurun. Henteu nyahoeun timbul angin ti mana, henteu nyahoeun ieu cai nu disedot ti mana, henteu nyahoeun ieu hujan nu dihujanan ti mana. Nah, urang ge sarua, wahyu mana anu bakal disampaikan, ditiupkeun ku kiai mana anu bakal nyorot ka jero hate urang teu nyaho. Tinggal urang mah bersyukur bae, alhamdulillahirabbil. Seperti kamari kula poe Jumat nikahkeun tak kapicung, kemudian balik Jumat teh di dinya teh aya tamu, ternyata horeng tamu teh orang Washington. Kula ngobrol ti jam 10 datang ke jam 11, nyana teh deukeut teu sabara jauh ti istana Obama. Kemudian ngobrol nyaritakeun tentang Washington, cek nyana teh, "Kiai, Masya Allah, luar biasa perkembangan di Amerika." Ku kula ditanya, kamari ge haul ti dieu aya anu ti Amerika ngaranna Abdul Aziz, eta mati kitu California. Ku kula ditanya sabaraha jam eta teh ka California, cek nyana sekitar 11 atau 12. Wah, jauh, jauh cek nyana. Kula mah di ibu kota Amerika Serikat. Nah, tidinya lah kula dek nyaritakeun tentang perkembangan Islam ketika Amerika nyerang ke Irak, balik di Irak ternyata arasup Islam. Lain dongeng bohong berarti eta. Kuari geus ribuan di Washington, sehingga ieu presiden ge kagetin, kok ieu bisa kos kieu ye, sehingga ngototlah umat-umat muslimin di Amerika nu aya di Washington hayang ngabangun masjid karena di ditu mah Yahudi aya kesulitan. Ternyata di Cia aya salah satu Cia nu asup Islam. Masya Allah, iyalah kakawasaan Allah jeung rahasia Allah. Masya Allah karim. Nyanalah nu asup Intel Cia ka parlemen Amerika memohon supaya ngebangun masjid, diizinanlah lantaran nyana sorangan balik ke Amerika asup Islam. Dibangunlah di tengah-tengah kota Washington. Wah, masjid megah luar biasa, bagaikan istana. Kuari arasup ka masjid eta, sanajan di luar mah ieu tentara kararieu bae, oh masalah. Jadi ketika Jumatan tentara Amerika ngajaga, ngajaga ge lain naon, lantaran besi ngayakeun kitu teror-teroran teroris. Ah, belah ditu dijieun gereja ge anu dijieun masjid. Sehingga kuari teh kuari terjadi pembahasan di Washington tentang perkembangan Islam di Amerika. Ya Allah ya Rabbi. Mantak cek manehanana ge, kiai kula moal kebal deui bakal ka Washington, kiai ge dek diajak ka ditu. Dua tanu ngajak. Jadi kula mah geus jelas pisan, geus aya ti nyana, ndek ngajak aja Pendi terserah nyana pisana. Sabodo lamun teh mah kula teh jadinya mah ndek di ka Amerika keun bae dijariahkeun. Geus teh diharapkeun balik ku kula ge. Ih, lain lalagaan orang bebeneran, Masya Allah Karim, perkembangan Islam luar biasa. Ku kula ditanya Islam nu mana ieu? Aya Islam Ahli Sunnah wal Jamaah, aya Islam Wahabi, aya Ahmadiyah. Nu dibiayaan ku mereka Islam Ahmadiyah, masjidna megah-megah Islam Ahmadiyah, eta mah orang buatan Amerika. Nah, ahli sunnah aya kuat, ahli sunnah Wahabi aya lah, teu sabara beda cak nyana ahli sunnah Wahabi. Nu penting mah ulah Ahmadiyah nya ge nyahoeun. Nah, iyalah di Amerika luar biasa. Cek nyana lamun kiai ke Amerika henteu ka Washington, henteu ka California, henteu ka Texas, eta mah sarua jeung ka Mekah teu ka Madinah. Cek nyana kos kitu. Emang aya naon? Beuh, indah jasa cek nyana di Amerika. Maksudnya indah kumaha sih, Pak? Loba nu teu mareke calana. Tadi nyaritakeun perkembangan Islam, ku ari nyaritakeun perkembangan Amerika anu wow sakahayang hirup. Cek nyana urang jadi salaki pamajikan aya ndek kaluar kaluar bae teu meunang diganggu-ganggu. Bersanding jeung lalaki nu sejen salila manehanana suka atuh suka terus bae. Iyalah Amerika. Mentak kula harita saminggu teu betah ge. Aing teu betah di Amerika kos kadarieu amat ya. Eta kos kitu teh kebebasan anak pohara. Tetapi kuari mulai mengenal Islam di Amerika. Lamun tadi nyaritakeun kamari urang di California, kuari di tengah-tengah ibu kota Amerika, Washington. Kuari masih kene di dia sekitar ceknya bangsa 3 bulan deui, engke kula balik deui ka Amerika, anak pamajikan teh di Amerika di ditu. Ya Allah, engke dek nyaba deui ka dieu lantaran kamari kakarak boga sajam doang, jam 11 pula ka masjid, nyanana ka Jakarta deui. Nah, ieu engke dek ka dieu deui dek ngobrol tentang Amerika. Cek nyana jangan enggak Pak Kiai, sana ke Amerika dengan saya. Berapa itu, berapa jam naik pesawatnya? 27 jam. Waduh. Terus itu bagaimana dari sini ke Abu Dhabi, Abu Dhabi nanti langsung Amerika. Itu sholat horenganan kapal Emirat, buatan kapal Emirat di jerona yang musolaan. Ya Allah, di urang mah imah ge musolaan. Horenganan lu jurusan Amerika, aku kali tanya kok itu kapal bisa ada musola. Saking banyaknya orang Amerika yang masuk Islam, maka warga Amerika memohon kepada Emirat supaya membuat kapal di dalamnya ada musolanya. Ya Allah, ya Robi, wartawan dia tilok nyaritakeun kos kitu. Nyahuan aing jeung wartawan. Yeay. Kapal Emirat ke saya. Itu cek kula teh di dalamnya bagaimana? Di dalamnya ada kompas. Ketika lurus Baitullah kita selalu ikut. Ketika belok nanti kita ngikuti kompas. Aya di jerona. Ah, ku dongeng doang mah hese mending ka dari itu bayu. Satu-satunya kapal nu aya musolaan adalah kapal Emirat. Itu juga dipakainya cuma satu jurusan Washington. Karena lamana di luhur pesawat. Lilana di luhur pesawat. Masya Allah Karim. Teu kuat Amerika ge. Bahkan aya satu syekh, aya satu syekh. Waduh, jam naik. Wallahu a'lam.